juga nikmat yang lainnya, sehingga kita semua dapat berkumpul di ini tempat yang insya Allah diridhoi olehnya. Dalam pengajian ini ada beberapa acara. Yang pertama pembukaan yang alhamdulillah telah saya buka. Yang kedua penyampaian materi dari saudara Hilman dari Muallimin Persis 23 Cirebon. Yang ketiga penyampaian materi dari Ustadz Rizky Januar. Dan yang keempat penutupan. Supaya tidak lama-lama, dilanjutkan saja kepada acara yang kedua. Kepada saudara Hilman dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala kulli muhammadin syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa in ta'uddu ni'matallahi summa inna ilaina tarja'un alaya sadaqallahu lazim. Puji segala syukur ayo panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu tos maparingan ka sadayana dari beribu nikmat anu nikmat kata lamun dihitung moal itu disebut ya moal masuk seperti nu firman Allah Subhanahu wa taala di Quran surat An-Nahl ayat 15 anu hartosna, dan jika kamu mensyukuri semua nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampu mensyukurinya. Sungguh Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Di ayat ieu atas jelas bahwa Allah berkata, berfirman bahwa moal aya hiji jalmi anu nyambung pikeun mensyukuri semua nikmat Allah. Nah, dirinya Allah teh Maha Pengampun pikeun jalmi anu teu mensyukuri nikmat Allah. Jeung Allah teh Maha Penyayang pikeun jalmi anu mensyukuri semua nikmat Allah. Lamun jalmi anu mensyukuri nikmat Allah, nikmatna sanesna seep tapi malah nambah seueur lamun disunya. Salawat serta salamna hayu dilampahkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabatna, tabi keluargana, tabi'ina, jeung dugi ka ulah sadayana anu masih nyumpul kana sunnah. Sadacana abdi bade nyuwun ke sadacana terima kasih yang sebesar-besarnya kepada jemaah Masjid Al-Kafah, kepada jemaah Masjid Al-Kafah yang telah memberikan waktu kepada saya untuk melaksanakan praktek dakwah di lapangan untuk rutinnya PLKJ. Dan sebelumnya saya juga meminta maaf karena seharusnya memakai bahasa Sunda, tapi saya kelawan bahasa Sunda jadi sebagian saja. Dalam mukadimah tadi saya membacakan salah satu firman Allah dalam surat Al-Ankabut ayat 57 yang berarti setiap yang berjawab pasti akan merasakan kematian, kemudian hanya kepada kami dia dikembalikan. Jadi dalam Quran ini Allah mengatakan, jadi setiap yang bernyawa, manusia adalah makhluk yang bernyawa, manusia adalah makhluk yang bernyawa, maka dari itu manusia pasti akan merasakan kematian. Nah, apa itu kematian? Barangkali di sini tahu kematian itu apa? Kematian jika menurut pakar biologis, kematian ialah berhentinya proses aktivitas dalam tubuh, aktivitas biologis dalam tubuh. Jadi ketika seseorang itu mati otak, mati paru-parunya tidak bekerja, lambungnya tidak bekerja, anggota tubuhnya tidak bekerja, maka dinyatakan meninggal. Nah,
jika menurut ketentuan syariat Islam, kematian ialah ketentuan yang Allah berikan, yang Allah kehendaki terhadap makhluk hidup, salah satunya manusia. Jadi jika kita tidak ingin menghadapi kematian, maka janganlah jadi makhluk hidup. Kematian tidak bisa diinginkan, kematian tidak bisa ditolak. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nisa ayat 78, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, aymana takunu yudrikukum mautu walau kuntum fi buludin musyayadatin. Al-Yas-Allahu. Allah berfirman, dimanapun kalian berada, kematian akan mendapatkan kamu, kendati pun kamu berada di dalam benteng yang tinggi dan kokoh. Jadi mau dimanapun kita berada, kematian pasti akan datang. Entah itu di rumah, di masjid, ataupun di mana saja. Tidak ada seseorang pun yang mampu menghindari kematian tersebut. Rasulullah SAW ketika meninggal, kan Rasulullah itu ditawari oleh Allah, ya Rasul, ya Muhammad, kamu mau hidup seumur hidup atau mati? Rasulullah mau mati. Ketika beliau mau mati itu, datang malaikat Israel kepada beliau yang ingin mencabut nyawa beliau. Beliau kan kalau dicabut ajal itu sakit. Ketika dicabut ajal sakit, beliau berkata kepada malaikat Israel, ya malaikat Israel, apakah nanti seluruh umatku akan merasakan rasa sakit yang sama seperti yang aku alami? Bagaimana jawaban malaikat Israel? Malaikat Israel menjawab, iya. Terus Rasulullah SAW berkata kembali, bisakah engkau tumpahkan seluruh rasa sakit yang akan dialami oleh umatku kepadaku? Saking cintanya Rasulullah kepada umatnya, hingga dia merelakan, mengorbankan dirinya, merasakan rasa sakit saat kematian. Dikatakan rasa sakit saat kematiannya itu seperti 100 tusukan pedang. Kebayang sakitnya seperti apa? Kita hanya ditusuk oleh jarum yang kecil, sakitnya menambur. Maka ada yang takut ketika disuntik. Nah, bayangkan ini ketika dicabut nyawa itu, rasa sakitnya itu seperti 100 tusukan pedang. Rasulullah merelakan rasa sakit yang akan dialami umatnya ditimpakan kepadanya, tetapi sayang sekali malaikat Israel itu tidak bisa. Jadi sudah pasti dipastikan bahwa ketika dicabut nyawa nanti sakit. Jadi jangan sampai ketika dicabut nyawa sakit, kata-kata yang keluar itu bukannya la ilaha illallah, tapi kancing joplok gitu kan. Kalau kata-kata yang keluar itu dijamin masuknya ke dalam neraka gitu. Nah, mati itu tidak bisa diinginkan dan tidak bisa ditolak. Mati itu biasanya kalau menurut ini katakan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bersabda, jika manusia meninggal kalau ada orang yang jadi matinya itu sesuai dengan kebiasaan. Kalau menurut hadis itu, jika seseorang itu mati dalam keadaan main bola, berarti dia yang senangnya main bola. Kan ada banyak. Kalau lihat di video TikTok itu kan, seorang sedang mendribling bola, tiba-tiba mati. Nah itu seperti di dalam hadis Rasulullah gitu, seseorang akan mati dalam keadaan yang biasa dia lakukan. Ada seseorang yang mati ketika mengimami sholat, ada videonya, ada buktinya ada. Berarti hal ini sangat relevan dengan kehidupan. Nah, apa yang sudah kita siapkan untuk menghadapi kematian? Karena amal seseorang itu tergantung penutupnya, tergantung kematian. Ada yang selama 16 tahun beliau itu melaksanakan ibadah, tapi ketika di akhir hayatnya dia sedang zalim kepada Allah, apakah dia akan masuk surga? Tentu saja tidak.
Nah, ada juga yang sebaliknya, ketika seseorang itu selama sisa hidup ke belakangnya zalim kepada Allah, tetapi ketika dia akhir hayatnya dia itu beriman kepada Allah, sudah dipastikan dia itu masuk ke dalam surga Allah. Seperti yang tadi saya katakan, bahwa kematian itu tidak bisa diinginkan dan tidak bisa ditolak. Banyak orang yang ingin merasakan kematian, yaitu orang-orang yang usianya telah tua, sudah mencicipi pahit manisnya kehidupan, asam garamnya kehidupan, tapi dia masih belum dikasih ajal untuk meninggal. Bahkan ada satu orang tua yang berkata kepada Rasulullah, ya Rasul, cepat maut, muncul doa cepat maut aja. Ada juga orang yang meninggalnya itu tinggal gak mau. Contohnya salah satunya Khalid bin Walid. Siapa kalau umat Islam yang tidak tahu Khalid bin Walid? Beliau adalah panglima perang yang ketika dia ikut perang, ketika perang itu dipimpin oleh beliau, tidak ada orang yang kalah ketika dipimpin oleh beliau. Siapa itu? Yaitu Khalid bin Walid. Bahkan ketika kekhalifahan Umar bin Khattab sampai memindahkan Khalid bin Walid supaya tidak jadi panglima perang. Supaya apa? Supaya menghindari kemusyrikan. Sebab Umar bin Khattab tidak ingin ketika umatnya mempunyai pemikiran bahwa umat Islam menang itu karena Khalid bin Walid. Umar bin Khattab tidak ingin mempunyai pemikiran seperti itu, maka Umar bin Khattab memindahkan Ali menjadi tidak sebagai panglima lagi. Seperti yang kita tahu, Khalid bin Walid itu dari usia muda sampai dia meninggal itu dia sangat menyukai perang, gitu kan? Yang menginginkan, yang mencita-citakan, yang mendambakan mati syahid di jalan Allah. Tapi apakah beliau mati syahid? Mati syahid ketika perang tidak beliau. Tidak. Khalid bin Walid tidak mati syahid ketika perang. Khalid bin Walid mati syahid ketika dia sakit di tempat tidurnya. Saya bercerita sedikit ya. Meski Khalid bin Walid menghidupkan masa hidupnya di medan perpecahan, sosok gagah berani ini tidak menjemput gelar syahadat di medan perang, dan apa yang dialaminya merupakan salah satu sudah dari sabda Nabi Muhammad SAW. Jadi ada salah satu hadis yang mengatakan, barang siapa yang memohon karunia syahid dengan sejujur-jujurnya, maka ia akan mendapat pahala sebagai syuhada meskipun meninggal di atas tempat tidurnya. Jadi ketika seseorang menginginkan syahid dengan yang sebenar-benarnya, dengan niat yang sebenar-benarnya, jadi walaupun dia tidak mati di medan perang, tapi dia akan mendapatkan pahala mati syahid. Jadi ketika Khalid bin Walid sedang sakit, dia masih mengeluh. Kenapa? Mengapa aku tidak mati di medan perang? Dan Khalid bin Walid berkata demikian ketika mendekati ajalnya. Mengapa aku tidak mati di medan perang? Suaranya tersirat, air matanya mengalir, tubuhnya lemah, sakit, kesedihan pun menggelayut manjat di dalam dirinya. Lalu Khalid bin Walid berkata, aku selalu merindukan mati syahid, tapi aku tergeletak tak berdaya di ranjang ini dengan kesakitan. Itu Khalid bin Walid mengatakan ketika di sisa hidupnya. Di ruang itu dikelilingi oleh para sahabatnya, keluarganya yang ikutan sedih dengan perkataan Khalid bin Walid. Lalu mendekatlah Qais bin Sa'ad kepada sang panglima tersebut. Qais bin Sa'ad tersebut datang menghibur Khalid bin Walid dengan kelembutan.
Lanjut nomor 1. Qais mengatakan kepada Khalid bin Walid dengan berkata, engkau adalah pedang Allah, kata Qais. Apa yang dimaksud dengan pedang Allah? Kan Khalid bin Walid tidak tahu penjelasannya. Dijelaskan dengan Qais. Jadi kata Qais, engkau adalah pedang Allah, maka biarkanlah Allah yang menjalinkan kembali pedangnya. Jadi dapat diambil hikmahnya dari kisah ini bahwa Khalid bin Walid tidak mati dalam keadaan perang itu, yaitu Allah tidak ingin Khalid bin Walid sebagai pedang Allah kalah di tangan para kafir, gitu kan? Meninggalkan orang kafir juga. Nah, selepas itu Khalid bin Walid pun tersenyum dan akhirnya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Nah, dapat disimpulkan bahwa walaupun Khalid bin Walid tidak mati di medan perang, tetapi Khalid bin Walid mendapatkan pahala seperti syuhada, tidak seperti hadis Rasulullah yang tadi saya bacakan. Lalu ketika kabar Khalid bin Walid tersebar meninggal di kalangan wanita itu berkata, tidak ada lagi wanita yang bisa melahirkan bayi sekelas Khalid bin Walid, yaitu sekelas Khalid bin Walid, sekelas Panglima Perang, tidak ada lagi. Nah, apa yang bisa kita ambil dari kisah Khalid bin Walid ini? Kematian itu tidak bisa diinginkan dan juga bisa ditolak. Khalid bin Walid ingin mati di medan perang, tetapi kata Allah, Khalid bin Walid engkau mati di atas ranjang. Nah, apa yang telah kita siapkan untuk menghadapi kematian? Dulu ziarah kubur sempat dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh Nabi Muhammad dikarenakan keimanan umat pada zaman dahulu itu masih sedikit keimanannya itu. Umat dulu jika diizinkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk berziarah kubur, ditakutkan umatnya itu malah menyembah atau berdoa meminta izin kepada makam-makam. Maka Rasulullah SAW melarang umatnya untuk berziarah kubur. Tetapi setelah beberapa tahun kemudian, Rasulullah membolehkan berziarah kubur untuk apa? Untuk mengingat kematian. Sebab Rasulullah juga menyuruh kepada kita semua untuk banyak-banyak mengingat kematian. Terkadang kita itu tahu bahwa kita itu akan mati, tetapi kita tidak menyiapkan kematian kita itu mau 10 khatimah atau mau 10 khatimah. Ya, mudah-mudahan kita di sini menyiapkan kematian dengan sebaik-baiknya dan semoga kita semua di sini mati dalam keadaan husnul khatimah dan dimasukkan kepada surga Allah. Mungkin cukup sekian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Kebenaran hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutup saja dengan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijazah Papamoer kepada saudara Hilman, semoga apa yang tadi disampaikan ada guna dan manfaat untuk kita semua. Dilanjutkan saja kepada acara yang ketiga, yaitu penyampaian materi dari Ustadz Rizky Jadwal. Kepada Ustadz Rizky Jadwal dipersilakan. Innal hamdalillah
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Hadirin diwatu iman rahimakumullah. Tadi mungkin sudah disimak salah satu praktek dakwah yang menjadi salah satu di antara syarat kelulusan untuk tingkat muallimin, terkhusus di PPI 23 Cianjur. Mereka belajar untuk bisa tampil di depan menghadapi halayak umum, sehingga sengaja dari pihak pesantren menyediakan penilaian atas penampilan anak-anak santri-santri di tiap pimpinan jamaah secabang cangkuang. Nah, hadirin diwatu iman rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini kita akan sedikit mengulas yang berkaitan dengan as-sidqu, dalam arti kejujuran. Mungkin kita sudah tidak asing lagi dengan kalimat-kalimat kejujuran atau jujur. Makanya kita sering mendengar pepatah nasihat orang tua, kadejang hirup teh sing jujur. Kalau jadi pertanyaan, naon ari jujur teh? Naon jujur teh? Paling simpel kebalikan tina bohong. Padahal yang disebut dengan jujur itu adalah antara ucapan dan perbuatan harus sesuai. Namun cek bahasa kolot mah omongan caritaan jeung ulang teh kudu loyok, kudu sesuai, ulang kakerja iya, ulang bertolak belakang, maka itu yang dinamakan dengan jujur. Nah, hadirin diwatu iman para sepuh para wali sadaya, maka dari Quran surat At-Taubah ayat 118 Allah Subhanahu wa taala diingatkeun, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Ye jalma-jalma nu ariman masih tarapu anjeun ka Allah sarta anjeun kudu babarengan jeung jalma-jalma anu jujur. Sok ditarjamahkeun benar. Maka orang tingali dina eta ayat kecap ya ayyuhalladzina amanu, ya jalma-jalma anu beriman, hai orang-orang yang beriman. Maka pertanyaanna sahari jalma-jalma beriman teh? Abdi, ibu, bapak-bapak, atau urang sadayana? Disebut jalma-jalma iman teh saha? Lamun teh urang ngaku jadi jalma-jalma nu ariman, maka nalika digerok Allah ya ayyuhalladzina amanu teh, lamun rumasa teh jalma nu ariman nalika keur ngobrol cuingan, nalika keur ngalamun orenya nah aya nu geroan saha? Saha geroana? Allah. Maka pertanyaan berikutnya, ari Allah teh saha? Allah teh Tuhan. Allah teh Tuhan riwae. Allah teh yang menciptakan. Allah teh teu kalau ibu-ibu bapak-bapak. Sehari Allah teh yang menciptakan, yang memberikan rezeki, yang menjamin kehidupan, yang memberi kehidupan, yang memberikan segala yang ada di bumi diberikan kepada
kepada kita, bukan kepada Allah. Ya. Jadi jangan sampai kita itu sering nyanyi ya Allah ya Rahman, Asmaul Husna sari Allah teh. Allah itu adalah yang memiliki sifat-sifat yang baik atau yang sering kita kenal Asmaul Husna. Jadi jangan sampai kita itu sering menyanyikan Asmaul Husna, ya Allah, ya Rahman, ya Razzaq, ya Hayyu, tapi kita tidak tahu apa maksud dan tujuan dari kalimat-kalimat tersebut. Maka dalam ayat At-Taubah 119 itu jelas bahwa geruan yang memanggil orang-orang yang beriman itu adalah Allah. Maka nanti pertanyaannya ketika Allah memanggil kita dengan ungkapan ya ayyuhalladzina amanu, terus kita leha-leha, hare-hare berarti kita itu bukan termasuk orang-orang yang beriman. Sebab termasak di geruan Allah hari-hari. Jadi lamun ya ayyuhalladzina amanu keur ngobrol ge curingat tuh aya naon Allah menjawab. Nalika keur ngalamun curingat morejat, nalika aya kegiatan ya aya panggilan ti Allah ya ayyuhalladzina amanu fokus aya naon di Allah ngageruan ka jalma-jalma anu. Jadi maksudnya kieu simbolnya pada paparin gambaran khususnya ke ibu-ibu, ke bapak-bapak. Ada ibu-ibu gitu dia, ya. Ibu-ibu teh gaduh balan, atanapi boga dulungan. Eta dulungan teh katalah bageurna, lamun mere tara kagok. Lamun budak urang keluarga urang aya nu gering toleh ditulungan, lamun nginjemkeun duit tara nagih, tara merek, tara nagih. Tah ibu-ibu teh gaduhan dulungan sabarang kitu bapak-bapak sami. Boga dulungan teh bagus, pinter, berehan di nusa bangsana. Nalika dina hiji waktu eta HP anu ku ibu keur cekalan teh kata nabi ku bapak ujuk-ujuk aya panggilan. Tangtu nalika HP disadar, nalika aya nelpon otomatis bakal aya notif, aya ngaranna saha? Oh, ti si Pak Haji anu. Oh, ti si Bu Haji anu. Oh, ti si akak anu. Oh, ti si ibu anu. Nah ibu teh apa, bapak teh apa lantaran boga dulungan, boga sobat, boga balan ti bageur, berehan, cik kira-kira nalika eta HP disana diangkat, dibabetkeun, diangkat nah apa dia nelpon teh jelema anu bageur. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha Bu Haji damang? Alhamdulillah saya. Manawi cenah nuju nyolong di bumi, mohon nuju aya di bumi, telepon gitu. Padahal si eta ibu teh cik keneh karek beberes kumawadah, Yusuf, masak jeung sadap-sadap. Tapi ala tanu nelpon teh jelema anu bageur. Da harita keneh kacapet teh asa kaubaran asa leuwih. Naon buktinya nyebutkeun teu capek. Manawi cenah tu Bu Haji anu biasa dibantos, ieu cenah tulungan Bu Haji. Naon cenah Bu Haji? Ya dina sirah aya putu. Kepira pangalakeun putu. Cengit kita nalika ibu. Ya mana saya teh? Akhwat-akhwat, ketika anda semua, antum semua disuruh oleh orang yang seperti itu, kira-kira rek nyamperkeun atau moal? Nyamperkeun. Sabab lain masalah kita ngalah kutubna, tapi kurang apal saha jelema anu ngaguruan. Jelema bagus, berehan, lamun mere tara kagok, lamun ngajukeun tara nagi, pasti sumangat sebut sok sanajan dan sakadar kita malah
alat kutu. Lantaran orang teh tadi teh buru-buru pakai jeung nanyakeun sagala aya teu sisir keretna. Kalau teu ayakeun kalau nu haji engke urang impang ka warung urang meser sisir keretna tuh. Napikeun ka kapal bang sisir kerep wae ditanyakeun alatan naon? Alatan urang apal saha nu mageroana jeung kumaha kaayaan jelema. Lain masalah kita ngarang kutubna tapi urang apal saha jalma anu ngageroana tah kitu deui Allah. Urang teu apal Allah teu nu maparin kahirupan, anu maparin rezeki, anu mere kasehatan, anu nyageurkeun nalika urang teu cager. Cik kira-kira nalika digeroan Allah ya ayyuhalladzina amanu, urang bakal cidaka jelema anu tadi urang buru-buru. Tak berarti lamun ternyata urang teh hare-hare lamun jeung bahasa ayeuna mah tidak tahu terima kasih. Makanya di ayat Allah diuningakeun ya ayyuhalladzina amanu. Saur Ibnu Mas'ud nalika Allah ngagunakeun kecap ya ayyuhalladzina amanu pasti Allah terek marentahkeun kana hiji perkara atawa nyegah kana hiji perkara anu eta perkara teh hade oge ngandung kamaslahatan keur manusia khususna keur jalma-jalma anu aya. Maka dina eta ayat aya parentah, naon parentahna nu kahiji ittaqullaha, bertakwalah kamu kepada Allah. Nu kadua wa kunu ma'as shodiqin, bergaulah, bersahabatlah bersama orang-orang yang jujur. Kenapa bersama orang-orang yang jujur? Karena kalau kejujuran sudah tidak ada, maka yang ada hanyalah kepalsuan. Atau bukan itu, lamun kejujuran sudah tidak ada, yang ada hanya kepalsuan, maka nanti akan banyak orang-orang yang bermuka dua, banget mengharap hati mungkin disebut jalma munafik. Di antara ciri jalma munafik kenapa? Ida hadasa kadzaba, apabila berbicara bohong. Makanya oleh Allah Subhanahu wa taala ditekankan itu apa? Wa kunu ma'as shodiqin, bergaulah kalian bersama orang-orang yang jujur. Kenapa? Sebab kejujuran itu akan membawa ketenangan, akan membawa kenyamanan dalam hidup. Maka sumbernya dek naros kira-kira lamun di dieu khususna pelajar lamun boga babaturan tukang wadul kira-kira bakal aman, bakal was-was. Sabab teu kaok diajar pulpen leungit wae. Ya. Teu pulpen paton tip hayo we di alung-alung. Maka bosan kumaha poe meulian pulpen nahan sabab boga babaturanna teu jujur. Ya. Maka kejujuran itu adalah salah satu puncak ketenangan dan kenyamanan dalam menjalankan kehidupan. Ya di sekolah seperti itu. Di lingkungan masyarakat bisa sarua boga tatangga teu jujur moal tenang. Di imah ibu-ibu boga salaki teu jujur moal tenang. Bapak-bapak boga pamajikan teu jujur moal tenang. Boga barudak teu jujur moal tenang. Nah, contoh lamun di rumah tangga geus leungit kajujuran nalika ibu salaki indi imah dagegebegan wae aja. Bisi naon sok sumbang simpang kana teu paralugu. Maka karek ini culeo salaki 10 menit diteleponan bapak di mana, sedang apa dan sedang berbuat apa. Kenapa bisa seperti itu?
karena kejujuran dalam rumah tangga sudah tidak ada. Udah keluar terima, hayo we ditanyakeun di mana kene, keur naon di mana ulina jeung saha jeung sabangsana jeung sabangsa. Pada nalika bapak ingin keluar kota, ninggalkeun si ibu jeung ninggalkeun barudak teh aman tenang, nah sabab jauh. Percaya kamu jadi pamajikan, percaya kamu jadi barudak, moal laku lampah anu teu pararutu. Nah, sabab kejujuran di rumah tangga masih terpelihara. Nya kitu ge sami di sakola. Makanya ku Allah Subhanahu wa taala ditekankeun teh naon kadua, salian ditakwa teh wa kunu ma'as shodiqin. Dan bergaulah bersama orang-orang yang jujur. Bahkan dalam surat Al-Ahzab ayat 35 oleh Allah Subhanahu wa taala ditekankan siapa yang harus berbuat jujur itu, yaitu was-shodiqina was-shodiqat. Laki-laki dan perempuan dua-duanya harus tetap berbuat jujur. Supaya apa? Supaya dalam hidup melahirkan ketenangan dan kenyamanan. Makanya ketenangan itu sering kita ungkapkan dalam bahasa Arab. Di antaranya ketika mendoakan yang baru saja menikah sing samara. Naon samara teh? Sakinah, mawadah, warahmah. Naon sakinah teh? Tenang, nyaman. Tapi sakinah, ketenangan tidak akan muncul tiba-tiba, tapi harus ada ikhtiar. Aina misalkan aya nikah di dieu sing samarah jual sakinah we moal. Tapi sakinah akan terwujud manakala ikhtiarnya itu sudah terpenuhi. Makanya simpulnya pada naros ke ibu-ibu. Ibu gaduh caroge kasep, geus teu. Kopi gaduh gelis geus. Mau geus teh bangga, gembira, tenang. Ta ibu-ibu gaduh caroge kasep geus Bu. Geus. Gaduh caroge beunghar geus. Tapi 3 bulan tirinya eta si kasep dengan majedog we di imah. Teu digawe, teu naon teu mere, nakah teu naon kira-kira reus teu Bu. Nahan teu. Pan si kasep eta teh. Nah, tah sabab si kasep anu tadina ku ibu ngareuskeun teh sudah tidak memberi kebermanfaatan kepada diri ibu. Madak sakinah ketenangan mah dina rumah tangga lamun salaki jeung pamajikan geus mere manfaat sarta kamanfaatan geus karasa ku masing-masing. Maka ketenangan hirup kuncina iwati kajujuran. Ulah nepikeun ka kajujuran eta leungit anu akhirna tinggal kepalsuan yang ada. Makanya oleh Allah Subhanahu wa taala, siapa yang harus berbuat jujur itu as-shodiqina was-shodiqat. Laki-laki dan perempuan kedua-duanya harus berbuat jujur. Nah, hadirin diwati iman rahimakumullah. Bahkan dalam surat Muhammad ayat 21 Allah Subhanahu wa taala mengatakan falau shadaqullaha lakana khairal lahum. Tetapi jikalau mereka berbuat jujur terhadap Allah, niscaya yang demikian itu lebih baik bagi mereka. Pertanyaan tiasa teu urang ngabohong ka Allah? Nah, terbiasa. Pagi dia orang kudu jujur ke Allah. Palaulah sadaqullah. Kalaulah mereka berbuat jujur kepada Allah. Maka pertanyaan bisa teu urang ngabohong ke Allah? Menang teu Allah dibobodoh? Kenapa? Sebab Allah alimun basirun, maha mengetahui, maha
melihat, tapi nah atuh di urang kedah jujur ke Allah. Maksudnya bahwa kita harus jujur kepada Allah itu tong ngabobodok sorangan ke Allah. Allah sudah memerintahkan perintah, tapi kita tidak melaksanakan. Allah melarang kepada sesuatu, tapi kita melakukan tak eta anu disebut ngabobodok maneh ka Allah teh. Maka sebagai contoh yang sering kita lihat di masyarakat sekarang, oleh Allah kan geus dicare. Kade anjeun ulah rek wani-wani ngadeukeutan riba. Ibu-ibu teh keukeuh we nginjem ka Bang Emok Cabok. Terang Bang Emok Cabok? Hah? Saya berjanji. Pengalaman gimana? Nah gitu, ka Bang Emok mah kudu aya janji setia heula. Kan Bang Emok teh eta teh bank keliling. Bunganya bisa nyampe 10 sampai ke 20%. Jadi lamun ibu-ibu minjem 500.000, kalikeun we 20% tina 500.000 eta sabaraha? Sekian lebihna. Parijeng aya katamtuan waktu, lamun dina saminggu teu bayar cicilan ka hiji didenda. Jadi beuki dieu teh beuki teu kabayar, beuki terus berlipat-lipat, tak eta disebut riba. Makanya cek ibu-ibu teh atuh da mun sering minjem ka saha? Ya, dan ini makan mere. Ya. Cenah daena mah minjem ka dulur teh hese teu dibere kedaboman salah ibu kene. Icuk colek. Ari minjem ciga ucing. Nalika ditagi teh mau naon sia. Jadi galak kene anu ngahutang tibatan nu ngahutangkeun. Nah, sabab kiwari loba jalma-jalma anu madak-madak koret jelema anu bager jadi perite dabongan. Alatan ku pamola urang sorangan. Mata ku jalma-jalma anu kitu manu teu tanggung jawab teh jalma-jalma nu balager anu jujur teh kabawa imbasna. Nah, sabab anu bager teh kapangaruhan kamari geus eta cenah teu balik. Jadi we jalma anu bager teh gara-gara si ibu nu minjem duit teu balik. Jalma-jalma anu balik, jalma-jalma anu jujur nalika boga bener-bener pakabutuh teh teu dibere si ibu teh jadi koret. Nah, sieun kacontohan jiga jalma nu kahiji. Matapan kali teh sakupuluh terus cenah. Boga dulur beung harge teu bisa diandalkeun. Boga babaturan beung harge teu bisa diandalkeun, bira diinjeman 1 juta. Teu mere lain teu mere dabongan kalakuan maneh teu balik teu tanggung jawab. Nalika nginjem tadi jiga ucing, nalika ditagih mana cenah? Wah, jika mau galak. Kan ayeuna kan banyak di berita orang yang berhutang itu lebih kejam daripada orang yang memberi pinjaman. Kan aya nu dibunuh, aya nu dikadeng dan lain sebagainya. Nah, makanya oleh Allah Subhanahu wa taala tong napikeun ka anjeun ngabobodok diri sorangan. Ku Allah eta teh geus dicarek tapi keukeuh we dilakonan. Ku Allah diparentah keukeuh we teu dipagawe. Makanya dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim kita diperintah untuk berbuat jujur. Supaya apa? Supaya timbul ketenangan dan kenyamanan dalam hidup. Ani Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dari Ibnu Mas'ud semoga Allah meridai kepadanya, qala beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, alaikum bisidqi. Wajib atas kalian berlaku jujur. Fa inna sidqa yahdi ilal birri, karena kejujuran itu akan membawa kepada kebaikan. Dina hadis ieu kalimat al-birru kebaikan itu sejajar dengan al-barru. Al-barru itu artinya daratan. Artinya lamun jalma geus boga sifat jujur, ka mana-mana wae tenang,
bakal mendatangkan kebaikan-kebaikan yang luasnya seluas daratan. Matak jadi jalma anu jujur mah teu hariwang. Tenang. Nalika ibu-ibu jajan baso, tenang, wariweuh. Nah, sabab apa tukang basona jujur moal dicampuran ku daging beurit moal. Moal dicampuran ku borak moal. Kenapa? Karena setiap orang berlaku jujur, tukang baso jujur tenang, ibu-ibu nu jajan baso oke, tenang. Tapi kadangkala bahkan kita rela bapak-bapak atau anak-anak laki-laki yang punya motor, nalika boga motor teh asupkeun we ka bengkel tambah pangemiankeun urang mah leos ka mana we. Nah, urang bisa ngaleos kitu percaya ka tukang bengkel lantaran apa? Tukang bengkel eta mah jujur. Moal mungkin ngaganti oli dicampur ku cai mah. Atau ku kecap mah. Nah, sabab urang apa? Tah bengkel ieu mah jujur mata urang percaya we taman pangemiankeun urang mah leos sekali itu balanja jeung ka mana-mana. Kenapa? Karena kejujuran sudah tampak dalam diri kita, dalam ruang lingkup masyarakat, dalam ruang lingkup pelajar, dalam ruang lingkup apapun. Manakala kejujuran sudah merata, maka ketenangan hidup akan kita raih, kenyamanan hidup pun akan kita rasakan. Makanya wa innal birra yahdi ilal jannah. Maka kebaikan-kebaikan itu akan menuntun seseorang ke dalam surga. Maka kemudian wa ma yazalur rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqan. Maka dina bahasa Arab aya sadiqun, aya siddiqun. Ari sadiqun mah berkata jujur. Lamun siddiqun mah jujur nate geus jadi akhlak. Maka oleh Allah hatta yuktaba indallahi siddiqan. Kenapa? Karena kejujuran sudah menjadi perbuatan sehari-hari, sudah menjadi akhlak, sudah melekat pada diri seseorang. Maka kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulnya, maka wa iyyakum wal kadiba, jauhilah perbuatan bohong. Fa innal kadiba yahdi ilal fujuri, karena kebohongan itu akan membawa kepada kejelekan-kejelekan yang meluas. Kenapa? Karena satu kali kita berbohong, maka kita harus menyiapkan kebohongan-kebohongan selanjutnya. Jika barudak ditaros kusi mama, tos di mana, tos ngaos, padahal geus mabar. Ya, geus mabar. Maka ditaros naosna di mana kira-kira di mana naosna, padahal di naos, maka harus menyiapkan kebohongan-kebohongan yang selanjutnya di Masjid Al-Ka'bah. Jeung saha naosna tuh geus sia urus sia deui nyiapkeun kabohongan. Jeung si anu, jeung si anu, jeung si anu, jeung si anu. Saha pematerina si anu. Nepi ka jam sabaraha, nepi ka jam sakitu. Nah tuh wayakeun nami uwi tos kerja kelompok heula. Tos sabaraha kali ngabohong sakali, maka harus disiapkan kebohongan-kebohongan berikutnya. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innal kadziba yahdi ilal fujur. Kebohongan, dusta itu akan membawa kepada kejelekan yang semakin meluas. Bahkan kerja manusia ngabohong mah hiji waktu nalika jujur teh bakal leuwih istighfar. Jika ibu-ibu cek si bapak teh ku pamesekeun rokok ka warung. Da nyagi aya pamulangan di sapuan, teu dibikeun. Bu aya pulangan teu aya. Kitu we dina hiji waktu kacareto. Bu aya pulangan aya, maka bu astagfirullahaladzim maha digakeun. Jadi seolah-olah berkata jujur itu salah. Nah, istighfar astagfirullahaladzim kalau ka dibejakeun aya pamulangan, jadi mereka nyawa teu. Nah,
Karena sebuah kebohongan sekali dilakukan, maka akan muncul kebohongan-kebohongan. Dan mual mungkin sekarang pejabat-pejabat korupsi lamun penutupan kebohongan. Nah, bisa korupsi. Nah, kan? Pertanyaan eta. Lantaran kejujuran sudah hilang dalam dirinya. Namun jalma-jalma jalujur mual aya CCTV mual. Sok di Masjid Al-Kafah. Aya CCTV? Aya. Nah, sabab aya jalma nu teu jujur nu sok mau kenceleng. Iya. Tapi lamun jalma-jalma da jalujur, da percaya, DKM percaya ka Mustami, DKM percaya ka jamaah, jamaah percaya ka DKM, moal aya budaya CCTV. Nah, sebab kejujuran sudah merata. Makanya yang harus ditanamkan oleh kita sebagai orang tua kepada anak-anak kita itu adalah soal pendidikan kejujuran sanes agama, Bu. Nah, sebabkan lamun aya penceramah paneta teh karena agamana luar biasa, tapi aya penceramah nu sangawadul. Aya absurd. Tapi coba tanamkan ke dalam diri anak itu adalah soal kejujuran. Tapi orang sok hilang. Ongko dititah jujur budak teh tapi da indungna mah carakan Peter. Teteh, ke lamun aya nu nagih nya dipijakeun mamah ka soreang. Atau kasih bapak anu nagih leasing tina motor nya. Pijakeun bapak teu aya ka soreang. Bapak jeung ibu teh nyumput teh ka itu ka kamar. Si orang eta mun nagih teh ditakdirkeun datang ka imah. Assalamualaikum. Dibuka ku budakna. Si mama aya, si bapak aya. Oh teu aya nuju ka soreang. Oh gitu. Eta nu nagih pintarnya. Ka soreangna ka mana? Cek eta budak. Alah dukanya tanya teh atunya urang tarosen ka si mama. Nah eta budak teh lupa ka kamar. Mama soreangna ka mana? Atuh ka nyawa. Nah, sakapeung urang teh ngajarkeun kejujuran, sakapeung urang oge ngajarkeun bohong ka saha? Ka budak. Maka nu bakal napal dina diri budak teh ternyata bohong teh dibenerkeun. Sarta urang teu salah. Nah, sabab indung lamun calakan mamatahan budakna juga kita. Maka tong aneh, lamun sakali diurang bohong, maka kadituna urang kudu nyiapkeun kabohongan-kabohongan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarta kabohongan-kabohongan eta bakal ngamunculkeun kagorengan-kagorengan sarta satiap kagorengan yahdi ilan nar bakal nuduhkeun hiji jalma ka neraka sarta lamun jalma geus biasa migawe pagawean bohong dusta hatta yuktaba indallahi kadzaban, maka dia dicatat di sisi Allah sebagai seorang pendusta. Nah, sabab ngabohongna laingan sakali laingan dua kali, tapi geus jadi akhlak, geus jadi kebiasaan, geus napal dina dirina, mata dina eta hadis diunggahkeun kadzaban. Nah, diri waktu iman rahimahumullah para sepuh para wali sadaya kita diantawisna ngeunaan pentingna as-sidqu kejujuran, sebab kejujuran akan melahirkan ketenangan hidup, kenyamanan hidup. Oleh karena itu kita jauhi sifat yang sebaliknya, yaitu al-kidbu, yaitu sifat-sifat bohong. Karena tadi sudah diungkapkan kejujuran membawa kepada kebaikan-kebaikan ke surga, tapi sebaliknya kebohongan akan membawa kepada kejelekan-kejelekan, dan kejelekan-kejelekan tersebut akan membawa kepada neraka. Mudah-mudahan kita dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai siddiqon, orang-orang yang selalu senantiasa berkata jujur. Barangkali itu saja yang bisa disampaikan, mudah-mudahan ada guna dan juga manfaatnya, juga pelajaran bagi kita semua, serta mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khairan katsiran kepada Ustaz Rizky Januar. Semoga apa yang tadi disampaikan ada guna dan manfaat, dan juga kita semua dapat mengamalkan sesuai dengan tuntunan Allah dan Rasulullah. Ditutupkan saja dengan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.